Mitra kaum dangu wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Ieu dongeng karangan Koswara. Para mitra kaum dangu mangsa pabeberang di wangunan gedong nu aya di puncak pasir Semoja. Harita Nyi Euis alias Nyimas Pajarwati keur jongjon diuk tumaninahna keur dina teras gedong. Diuk sorangan bangun keur niiskeun pikir. Keur jongjon tumaninah diuk kitu torojo lain nu datang tetela dua urang lalaki bari umurna ngarora keneh. Nyimas Pajarwati ngarasa heran ngarumasakeun manehna teu wawuh ka eta dua jajakan nu anyar datang. Najan kitu manehna teu nemongkeun sikap nu ngamusuh, teu nemongkeun sikap nu curiga, tapi ieu masih ganu bageur tur somea. Malah dina umakuna es tuning darehdehna keur gancang di sina diuk. Geus kitu gancang ku dirina Nyi Euis ditanya. Bagea Mamang, syukur Mamang doan keur sarurumpaheun ka dieu. Ngan kuring ngarasa heran, ngarasa penasaran. Ngingetkeun can kenal ka Mamang duaan, ku kituna mugi Mamang keur samasihan waleran. Mamang teh saha teh sareng ti mana kawit? Sajeroning tumanya panon Nyi Euis bari jengrut tret ka antara kajajaka anu hiji jeung kanu hiji deui. Rada lila saurang-saurang ku manehna diteteupseukeun. Nen, aduh. Dipayun Mamang duaan ada syah punten cu. Wirehna parantos kumawan pun ngadeuheusan ka dieu. Sareng hapunten bilih ngaganggu ka salira Nen sun. Cik eta jelema nu diuk dina kursi belah kenca. Ditema ku saurang deui nu diukna belah katuhu. Mun Nen rumaos mangga cologog sun. Peros kumawan tun tumorojog tanpa laratan hapunten we nu kasuhun Nen. Teu naon Mamang bunga we kuring aya batur ku ayana ayeuna Mamang ka dieu. Mamang duaan kersa ka dieu. Heug atuh jawab pananya kuring nu bieu. Mangga nyening mangga. Ret eta jalma ngareret tila ka baturna. Nu direret ungeuk tanda nu nganyakeun atawa siga nu mercayakeun ka baturna. Pikeun ngajawab pertanyaan Euis. Nen, Mang teh ketelah pun odet, ye sobat Mang Pangbudi namina kawit ti lemur suka maju Mang Kesun. Ti lemur suka maju. Atuh salemur sareng Nini Ici ti suka maju Mamang odet. Mun salemur mali upami dipercanten mah. Nini Ici teh pun hini sun. Aku tan kitu. Mawi ayeuna Mang kadi teh kalayan disarengan ku ieu pun udi teh. Taya sanes bade mapai laratan perkawis kayan pun ini sun. Naleres aya ka dieu adrapi teu aya. Si Odet jeung Udi tetela poe ieu ngadatangan langsung ka Nyi Euis. Sanggeus manehna saminggu cicing teu jauh ti wangunan gedong. Ayeuna ngawanikeun maneh asup bari dibarengan ku kasalempangna ngeunaan ka Ayan Jangdarta jeung Bioco alias Nini Icih teh. Para mitra kaum dang. Atuh puguh we para wargi sadaya. Harita teh memang pedah tara katempo kaluar. Manehna keur neangan laratan hayang langsung nepungan ka Nyi Euis. Ngan supaya Nyi Euis teu curigaeun para wargi sadaya. Nya si Odet jeung Udi henteu nerangkeun lemur anu sanyana. Henteu nyebutkeun asli manehna ti pada suka. Tapi Udi teh ti suka jadi nyebutkeun ti lemur suka raju. Malah apan si Odet mah make ngakukeun incuna Nini Icih sagala rupa. Tur ayeuna manehna mapaikeun nanyakeun perkara aya weuhna Nini Icih kadinya. Najan nya manehna nyahoeun yen Biocoh nu jadi Nini Icih asup ka eta gedong tapi keur nyimutan ka ayan sabenerna. Ngahaja manehna nanyakeun aya eueuhna Nini Icih nepungan ka Nyi Euis. Nyi Euis gancang nemalan ngan teu langsung nyebutkeun Nini Icih aya di dinya kieu pok-pokanan. Ari kitu nyebutkeun rek ka dieu nya Nini Icih teh Mang Odet. Sumun, saur teh bade nyuhunkeun pada melansun ka Nen Sukmawati. Piraku teu ditampi mung geuning teu aya Nen Sukmawati nuju ka mana nya Nen? Keur init-initan aya kaperluan nya kuring nu jadi wawakilna di dieu. Memang Nini Icih di dieu aya geus saminggu matuh di dieu teh mantuan kuring sapopoe. Syukur aranjeun datang ka hijina ngarah Nini Icih atoheun tepung jeung incuna. Kaduana kuring ge bunga mun Mang Udi pabarengan aya di dieu jeung cicing marengan kuring. Beuduh,
kantenan we sun nuhun we lah ai kinten bade ditampi masun Mang Duan tapi ayeuna ini cita teh banyak nen cek Udi para wargi sadaya di kamar tukang Mang Udi gerayu urang tepungan ka ditu aduh kumaha pemisina ka dieu atuh diantosan di dieu nen nya kitu teu naon-naon kitu oge teu naon-naon kitu oge yu atuh kuring rek ka tukang Mang Odet Mang Udi wayahna nya dagoan di dieu nya mohon mangga Nyi Euis ngaleos harita keneh asup ka jero imah kebat ka tukang rek neang Nini Icih ngabejakeun ka Nini Icih yen aya anu datang rek aya kaperluan ka manehna ari leos Euis ka tukang ari torojo aya nu datang pohara ngagebegna keur si Odet jeung Jang Udi ngagebeg atoh campur bunga tetelan nyampeurkeun teh Nyi Titi jeung Nyi Inah nu keur nyamur jadi Nyi Santi Kang Udi tos lami Kang cek Nyi Titi demai dening demai kade Kang kada hati-hatinya bisa naon-naon pang nama ka Nyi Euis najan manehna bebeja satujuan jeung urang tapi sanu terang manehna hayang nyilakakeun ka urang lantaran manehna teh asuhan siluman Cakrasena Kang cek Nyi Inah ngomong lalaunan bisi kadengen ku Euis anu keur ka tukang tenang we lah tenang nya kemana senyana ari Nene Sukmawati teh geuning teu aya sareng eta teh nu dipayun katingal sok aya di dieu bamoget nu namina Sabda ayeuna mah geuning teu aya si Odet panjang lebar tatanya ka Nyi Titi Kang Odet Nen Sukmawati teh keur teu aya duka ka mana abdi teu terang nya Nyi Euis minangka gagantina kalen dibarengan ku Ki Sabda minangka pagawe di dieu anu anyar gaganti Ki Burak keun langke mah engke kanyahoan kumaha lalakuan anu sanyana ngan eta perkara Ki Sabda manehna teh keur indit-inditan deui duka ka mana jeung duka ka naon sababna abdi teu terang tos heula Mang Odetnya tuh Nyi Euis ka dieu urang ket api-api teh wabuhnya satu Nina sebut ngaran Nyi Santi bari jeung kudu inget je ya Nyi Santi teh teu bisa ngomongnya Kang Odetnya itu lain Ina tapi Nyi Santi mangga ini mangga lah kumang sejadi estokeun pokona mah saterus nama jep jara rempe eueuh nu ngaromong naon-naon deui panon kabeh manco ka Nyi Euis nu harita geus nyampeurkeun ka dinya babarengan jeung Nini Icih teh barang datang ka hareupeun keur ngariung pok Nyi Euis nyarita geuning aya Neng Titi sareng Santi nuhun atunya Nini ieu teh tuang putu ieu ngahaja ka dieu saurna teh ngabuktoskeun nya henteuna Nini aya di dieu nuhun atuh Nen kana kasayanana memang leres ieu teh pun incu Jang Odet jeung Jang Udi namina duh dasar anak-anak kan make hayo neneangan ka dieu sagala teh kudu diteteangan atuh aing mah deuleu mun ieu atuh anu duaan saha atuh namina Nen Nini Icih bisa naker api-apina make nanya ke Nyi Titi jeung Nyi Santi siga nu nya teu apaleun si Odet jeung Udi ampir-ampiran ngabejakeun ka si Nini yen eta teh Nyi Titi jeung Nyi Inah anu keur nyamur ngan ras inget kana kaayaan mangsa ayeuna antukna teu tulus rek buka Rusia manehna ge malencrong we antukna masiga nu nya henteu wawuh ka diri Nyi Titi jeung Nyi Santi Nyi Euis teu ngabogaan kacurigaan naon-naon pok we nerangkeun ka aya Nyi Titi jeung Nyi Santi ka Nini Icih ieu teh Nyi Titi sareng Nyi Santi Nini sami aya di dieu nuju tatamu ka Nen Sukmawati nanging kumargi Nen Sukmawati nuju teu aya nya kapaksa ngantosan dugi kamulihna deui mangga atuh bade sosonoan heula mah Nini atuh bade ngobrol mah maksad teh abdi mah bade ieu ka kamar heula mung kewe ajaknya ka pengker ku Nini sinaya membari laleson mangga atuh Nen mangga hatur nuhun Nyi Titi Nyi Santi sok atuh sarengan heula ka ditu teteh bade ka kamar heula teh teh engke diajabkeun ka kamar Nini Icih atuh kanggo salajeng nama Anggoe kamar nomor 8 nya kanggo ngararemna Mang Odet jeung Mang Udi mah Nyi Titi kitu tah mugi disarengan ku nyai nya mangga teteh Mang Odet jeung Udi punten we nya dikantun heula nya ulah bosen mugi sing jongjon di dieu sing betahnya mangga nyi mangga Nyi Euis harita keneh ninggalkeun nu keur ngariung dina teras gedong kebat asup ka kamar manehanana sanggeus di dinya eueuh Nyi Euis si Odet jeung Udi silih reret jeung Nini Icih katut Nyi Titi oge Nyi Inah
jadi Nyi Santi geus kitu pok we para mitra sadaya. Si Odet ngomong, "Aduh, disangka si bibi bisa anaker jadi nini-ninina." Tarik teuing ngomongna, bising aya cak-cak bodas ke. Teh masih nini bari gancang nyareka si Odet. Bisi tarik teuing ngomongna. Red si nini ka Nyi Titi jeung Nyi Santi belenyih manehna imut hatena mangarasa bunga. Ku ayana nempo ku panon sorangan Nyi Titi jeung Nyi Ina. Nu geus jadi Nyi Santi aya di dinya. Bari dina kayan salamet teu kurang naon-naon. Nyi Titi jeung Nyi Ina alias Nyi Santi ngarasa atoh deui ku ayana dipanggihkeun jeung si Odet katut udi. Ngan ngarasa heran teh ku nempo si Nini lantaran maranehna sama sakali teu apal. Nah saha si Nini teh sanyana. Tapi si Nini mah katempona siga nu apaleunaker ngadatangkeun kaheran oge keur Nyi Titi katut Nyi Ina. Si Odet jeung Udi surti kana kaya Nyi Titi jeung Nyi Santi. Nu can apaleun kana kayan si Nini nu matak gancang we si Odet nyarita ka Nyi Titi. "Neneng, ari neneng teh can apal ka si Nini nu katelah Nini icih teh apal teu?" "Can Kang, mata kate ngarasa heran ge nanging akang mah sareng Kang Udi geuning bangun loma komo tadi make nyebatkeun pun eyang sagarupa heran abdi mah. Saha anjeun teh nu salerasna teh Kang Odet?" "Bari uningannya?" "Kan tenana tuh Kang." Nyi Titi mencerongkan di sini ni bangun anu lak kahayangeun apal. Tapi waleh poekeun keneh can bisa kaboke Rusiana. "Aduh, sogat uningakeun ini hawatos ieu. Ka Nyi Titi nu pale uningaeun kana kayan ini. Duh. Ulah di dieu bising ke Nyi Euis kaluar deui atawa bisi aya semah nu datang. Hayu urang di tukang we di kamar Nini ngobrolna. Narangkeunana ame jonyon ieu urang ka tukang." Bring sarerea para mitra ngabring ka tukang ngajugjug ka kamar pamatuhan Nini Ici. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Para mitra kaum dangu sarerea arasup ka jero eta kamar. Ngan si Odet teu milu ka jero manehna nangtung di luareun lawang ngajaga bisi aya nu ngaliwat ka dinya. Ngarah bisa dikanyahokeun lantaran ajan kumaha tetep ari waspada jeung ati-ati mah pan kudu. Eta sababna si Odet jeung Udi narangtung di lawang panto bari panon neuteup ka palawah kamar-kamar nu ngajajar di dinya. Si Nini gek diuk atuh Nyi Titi jeung Santi ge diuk di girinana ngajajar di sisi ranjang. "Titi oge Nyi Ina samemeh Nini nerangkeun kaayaan Nini. Pokona mah nya leuwih ti heula hayang nanyakeun sakur anu geus kajadian di dieu, naha geus aya kajadian naon bae di dieu. Ini kieu nu parantos kajadian di dieu mah nya." Pok Nyi Titi ngadongengkeun sakur kajadian nu geus lumangsung di dieu. Kabeh dicaritakeun ka asup ayeuna jeung eueuhna Nen Sukmawati jeung geus eueuhna Ki Sabda nya kitu de kayan Jang Darta can kapanggih. Harita kabeh dicaritakeun sagemblengna ka Nyi Nini. Tah kitu kayan di dieu mah Nini sasat di dieu teh. Tos teu aya Nen Sukmawati duka leres nuju mujas medi duka miang kanu jauh. Ari Nini nah ti iraha di dieu geus aya saminguna memang Nini ge teu apal kana kayan Ki Sabda duka saha jeung sanyana manehna. Ngan ayeuna keur panasaran manehna eueuh duka ka mana Nini ge poekeun teu nyaho di mana ari Jang Darta sanyana. Unggal peuting Nini sok kaluar ti kamar maluluh Jang Darta tapi da anger can kapanggih keneh matak salempang naker. Heran puguh oge untung ayeuna urang diparengkeun tepung kalayan aya si Odet jeung Jang Udi. Jamun eueuh maranehna mah ka dieu Nini moal bakat terus terang ngabejakeun ka aya Nini nu sanyana. Ayeuna sok terus terang Nini lah. Ngarah urang teu asa-asa deui dina raragan yang hareupan Nen Sukmawati sabarakanjan ini. Pok si Odet asup ka jero kamar di luar mah dijaga ku si Udi. "Arek ye gengan kade bising aya nu ngaliwat ka dieu Adet." "Oh, na Odet lah hampura Nini uing gagancangan asup ieu. Da kesel saminggu di luar wae burang peuting kapanasan ka ibunan. Aduh. Dahar ge barang dahar ukur we teu teh bong borosan bebeutian. Menang nyabut di kebon batur nu deukeuteun gedong aja.
ngara urang bisa gampang babarengan jeung eueuh sangka naon-naon urang kudu terus terang ngadadarkeun sakur nu dikanyaokeun sok ning kemah kali urang nu ngatur siasat saterusna kasup urang maluluh jang darta bising kumaona kawajibanna urang pikeun ngarebut keris titisan iblis jeung ngincapkeun Nen Sukmawati bari ngalumpuhkeun kakuatan bangsa setan siluman ngan eta geuning ceuk Nyi Titi bieu keris titisan iblis ayeuna geus aya di leungeun Nyi Euis bet matak bingung nini mah nya kitu Nyi Titi keris titisan iblis nu biasa dicekel ku Nen Sukmawati ayeuna geus aya di cekelan Nyi Euis memang bener Kang Odet kumaha Cakrasena direbut di diri Nen Sukmawati saterusna dibikeun ka Nyi Euis sugan we nya Nyi Euis saya pamaksudan satujuan jeung urang najan kitu ai curiga mah tutup kudu aduh neneng lah bilik maunam nyatang tos Kang tema Nyi Titi Pono ngarasa bungah jeung bagja mun nyatanya Nen Sukmawati teu bisa euy datang ka dieu ngarasa sugema deui mun manehna terus matuh di alam siluman terus dipanjara ku raja siluman dengan eta soal keris titisan iblis pokona mah najan kumaha tetep kudu bisa dipentak ku urang ulah aya dina tangan anu lian kaasup aya dina cekelan Nyi Euis bahaya bising ke aya deui kajadian nu teu diharepkeun kumaha mun Nyi Euis kapangaruhan deui ku raja siluman Prabu Cakrasena nu saterusna ka aya Nyi Euis taya bedana jeung diri Nen Sukmawati tetep mun kitu mah eueuh gunana urang jauh-jauh ka dieu ayeuna mah sok regepkeun ku Nyi Titi nya jeung Nyi Santi kieu geura dongengna ka aya nini teh ceuk Nini Ici bari harita barabat ngadongengkeun ka aya dirina nu sanyana dicaritakeun yen dirina pangnamiang kadinya teh saluyu jeung parentahna Eyang Sukmarasa yen kudu miang dina poe isukna ti sanggeus miang Nyi Titi jeung Nyi Inah nu geus jadi Nyi Santi ngan samemeh miang dirina sanyana mah biocoh harita teh para mitra sadaya indungna pituy Nyi Titi kudu mani heula ku jalan ngagunakeun cai pancawarna antukna kayan biocoh salin rupa jadi saurang nini-nini pohara kolotna bari sarerea ge eueuh nu apaleun ngan si Odet jeung Udi we nu apaleun teh bubuhan ti heula apanan babarengan miang ningalkeun pamatuhan Eyang Sukmarasa ngan salila ieu si Odet jeung si Udi mah teu milu ka jero tapi caricing di luar kabeneran manggih keur pangrereban saheulaaneun mah manggih saung teu jauh ti gedongna Nen Sukmawati ngaso heula para mitra ngaso heula ngaso wargi sadaya kabungah jeung kabagjaan Nyi Titi Sari ese pikeun digamarkeun ku omongan lantaran sidik geuning eta nu jadi inung nu matak barang geus rengse Nini Ici ngadongengkeun ka aya dirina gabrug Nyi Titi ngagabrug kana awak indungna bari nyegeruk ceurik kasugemaan ceurik kabungah ku ayana anjeun-ayeuna bisa kapanggih deui mak nuhun mak tiasa laksana ka dieu mung abdi mah ngaraos hanyakal we mak milih abdi teh acan tiasa menakan Kang Darta nya kitu hanyakalna teh mah hanyakal wirehna Nen Sukmawati teu kanyahoan teu ayana mak aduh kanggo salajengna kumaha mak kanggo nantoskeun lengkah salajengna sajroning urang aya di dieu abdi mah nyangakeun kumaha salira emak we cek Nyi Titi bari nyekel pageuh ka indungna nu kiwari jadi tangtungan saurang nini-nini nyatana jadi Nini Ici geus anak king ulah kateturusan kieu bisi ngadatangkeun kacurigaan batur keun ayeuna mah urang sabisa-bisa bae urang kudu bisa ciga nu teu wawuh najan kumaha sakali deui mah papatah yen kahareup mah kahareupeun Nyi Euis oge hareupeun nu sejen ulah nemongkeun siga wawuh antara nyai jeung emak urang tetep kudu waspada najan nya Nyi Euis nyebutkeun melaan ka urang satujuan jeung urang tetep kudu curiga ayeuna yu anu nyai jeung Nyi Inah geura ka kamar deui cing ka ditu geura tinggalkeun emak jeung ka ditu engke peuting urang badami deui mangga emak aret ka Nyi Inah alias Nyi Santi hayu nyai urang ka kamar
Nyi alias Nyi Santi ungeuk geus kitu mah terus Nyi Titi jeung Nyi alias Nyi Santi kaluar ti kamar Nini Ici. Arasup ka kamar nyaita kamar nomor 13 kamar maranehanana. Salila ayeuna babarengan di gedong Den Sukmawati. Sanggeus di kamar geus eueuh Nyi Titi mah Ocoh alias Nini Ici ngomong. Kasih Odet jeung Ka Udi ngan ngomongna henteu ngagunakeun sora Nini tapi biasa sora Bi Ocoh kieu popokanan. Odet oge maneh Udi? Abdi Bi, sungguh aya naon sih? Mangga ya abdi. Ari ani Bibi, naon? Ulah bari heureus ya bisa ngaberubahkeun. Jeung teh apan ti beurang ngomong teh ulah tarik teuing. Tutupkeun ka pantona. Gekung silila tekung sinitah 2 kali Udi hidang nutupkeun panto. Malah dikunci ti jero sagarupa gek Udi diukareupeun Bi Ocoh. Ngareneng gigireun si Odet. Odet, oge anjeun Udi dengekeun nya ku aranjeun ye. Kuduaan Ibi aya caritaeun. Engke peuting maraneh duaan kudu ngakalan keris nu aya di leungeun si Eus. Akalan kumaha we carana sangkan eta keris bisa kapibanda. Bisa kacekel ku urang. Aduh, keun suale sama bilah. Udang terekahan we. Uingnya meningis asa kesel hayang geura bisa ngarebut keris teh. Namun naon kitu mah cek rasenana. Siluman nang tayungan mun eta keris direbut ku urang. Odet. Rek iraha deui urang nyieun tindakan lamun lain ayeuna. Mun henteu gagancangan direbut ti ayeuna bahaya lain ayeuna ye. Lantaran ngajannya ceuk anak Ibi yang nyeus teh bager ngebrekeun ka ayan hatena siga nu saluyu jeung sapamadegan anak Ibi. Tapi dina lelemutana boa bae henteu kitu. Boa teuing sanyana mah hayang nilakakeun ka anak Ibi khususna ka urangna umumna. Kumaha ka arti omongan Ibi Odet? Aduh, nya mun kitu mah atuh. Nyi Titi jeung Ina ge kedah diajak badaam Ibi. Ngara urang babarengan dina ngoning yang hareupan. Ngakalan eta keris kitu. Dangke wengi Ibi kedah nepangan ka Nyi Titi saurkeun saku rencana urang. Menawi we menawi ku cara sasarengan mah tiasa hasil kalian gampang. Ari sabeungkeutan mah urang depan aya paribasa. Heuh ieu teh nyere ge nya di talian apa dibeungkeut jadi hiji jadi sapu. Padiasa dimanfaatkeun kitu tapi nu mata ge. Bibi ge ngarti. Tapi Bibi moal ka minta bantuan atawa ngajak Nyi Titi jeung Ina saheulaanan. Rek diakalan heula ku Bibi susuganan aya hasilna aya tapakna. Ngan minta bantuan ti Odet jeung Udi bubuhan urang tepan babarengan dina datang lagi ka dieu. Urang geus saminggu aya di dieu. Kasal Ibi mah lila teuing dingkengke mah saha nu nyaho engke Den Sukmawati datang manten ka dieu pan bahaya keur urangna. Leuwih berat yang hareupanana najan teu ari kitu mah. Henteu ari sieun make tangan bakal lebih susah dina mereskeunana mun eta keris geus pindah tangan ka Den Sukmawati. Aduh, sigana mah Ibi teh yang nyoba hasiat ilmu nu dipasikeun ku yang Sumarasa teh apa kitu nya eta ilmu banyu rasa bener. Bener Odet. Hayang nyaho nah bener bisa digunakeun atawa henteu. Jadi urang tiluan heula babarengan ngajakan Nyi Titi mah jeung Inah mangke tacan karuhan daekeun. Pangna kitu lantaran maranehna geus dipangaruhan ku Nyi Eus. Geus diberean resep ka Nyi Eus sedengkeun keur Ibi. Sama sakali teu diberean resep ka Nyi Eus teh. Nu aya mah curiga. Jadi engke peuting maranehna duaan kudu asup ka kamar Nyi Eus nya. Pokona mah pura-pura anu keueung sare jeung kuring. Nya hayang sare babarengan jeung Nyi Eus. Mun mungeun kudu diolosing hade. Mun engke manehna ngayakeun ributan lawan we. Kuduaan mah monya rek eleh. Keukeun Ibi nu ngayakeun jeung ngajaga di luar kamar. Dina kaburna keluar Nyi Eus pan ku Ibi dikapegat. Tinggal ngakendir we jelema kitu mah. Terus bisa ditewak. Mun mangga kahartos lah. Keun geungi urang laksanakeun rancang Ibi teh. Lain kitu di. Nyo atuh Det. Mana eta Bi karempan uing mah. Sok sieun dadak-dadakan datang baca rasena ngabantu. Ka Nyi Eus kumaha mun kitu Bi lantaran ari ngalawan ka siluman. Wah. Lain lawan enteng-enteng lain lawan memeh muluk kitu mah Bi. Udi ngebrehkeun ka salempangna harita teh para mitra sadaya nu kasebut Mbah Cakrasena teh memang kaharti para wargi sadaya lantaran Mbah Cakrasena teh apanan bangsa siluman anu pohara gagah sakti mandraguna sakti manggulang-mangguling. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso.
para wargi kaumdang memang kaharti mun maneh nanya ta si Odet ngomong gitu moal lantaran perori sadaya ngingetkeun kasebut maca krasena apanan bangsa siluman pohara gagah sakti mandraguna. Najan siluman gagah sakti mandraguna oge ye urang ulah eleh ku bangsa siluman udi urang kudu yakin yen manusia makhluk pangmulia-muliana mung Allah ku hal eta eueuh alesan pikeun urang kudu sieun ku bangsa nu kararitu kaharti teu kahartos bingung penginten dina perkna mangke mun kejadian kitu teh urang kedah hati-hati carincing page kancing saringsat page iket ngara urang teu cilaka penginten nya bener atuh kitu tah dina mangsana urang kadesek nya urang teh kudu babarengan sareuneuh saigel saketek sapihanean bari urang babarengan ngalaksanakeun piwejang Eyang Sukmarasa piraku poho deui kana amanat ti anjeunna yen aya hiji tarekah pamungkas keur dilaksanakeun engke mun nyata-nyata urang kadesek kaharti di aduh sungguh kados bilah kados pisan kumaha Det inget keneh kana amanat ti Eyang Sukmarasa biocoh mencerong ka si Odet cing duh iki maunya nya inget-inget heula tuh si Udin neup ka si Odet atuh si Odet gancang nemalan uyuh nya inget atuh memang ku cara eta teh ku cara nu disaurkeun ku Eyang sigana mah baris dina kanan maksud urang teh najan kitu urang ulah sombong tetep urang kudu hati-hati urang kudu hanap asor jeung salawasna kudu waspada yuh mung eta we bi ari Jang Darta sunya duh kumahanya betul aya wae geuning nah kumaha teh nasibna ayeuna sareng naon margina betul aya di dieu basa anjeunna lebet ka dieu teh apa jelas ku abdi katinga sul haja janten kunaon atuh deui betul aya di ieu teh keluar-luar aduh ieu mah bet siga anu babetah we di lebet teh sasarengan sareng Nen Sukmawati basa Nen Sukmawati aya keneh di dieu kitu si Odet inget ka Jang Darta sigana mati heula Jang Darta kapangaruhan ku elmuna Nen Sukmawati muga-muga dina mangsana engke baris datang butuh kubantuan ti anjeun Jang Darta bisa datang deui bisa babarengan nanyeurkeun bebeneran jeung keadilan ngabasmi kabatilan jeung kaangkar murkaan geus heula atuh ayeuna mah yen mah jigeura kaluar atuh heula malah leuwih alus kahareup deui jaga kaayaan ieu gedong bisi aya siku si wulu-wulu mau ngamuk gajah meta yeuh Jang Odet bagianana pokona mah mun aya naon-naon ye boh nu alus boh nu goreng urang kudu laporan tuluy jadi uing deh kudu ngajaga dan kudu kahareup terus laporannya bener pan di dieu mah eueuh kiburak nya kitu deui ki sabda cenah mah keur eueuh ta ieu bibi ngarasa heran kunaon sababna sabda teh cenah make eueuh sagala waktos nasib